Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hibdal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'atsa fina rasulahul azam wa ja'ala ummatahu wasatan khairal umam hatta yakunu yaumal qiyamati syuhada'a ala sa'iril umam. Sallallahu ta'ala ala nabiyil akmalil afham Sayyidina Muhammadin zi makarimis syiam wa ala alihi walladhi fi suluki dini intizam wa sahbihi hamatid dinil aqwam wa syarafi wa karami wa majadi wa azam. Amma ba'du. Faqala syekh al-alim al-allamah Al-Habru Al-Bahru Al-Fahamah Al-Arif Billah Said Ja'far Asy-Syahir Bil Barjanji Nafa'allahu Ta'ala Alaina Bi'ulumihi Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagha sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan safara ila busra fi tijaratil li khadijatil fatiyah hadratal mukarramin wal muhtaramin para sepuh para wargi anu kusimabdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadaya. Masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos. Bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulya. Sejak ngalaksanakeun perintahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotillah karidoan di Allah Subhanahu wa taala. Hoyong bahagia anu abadi nyata bahagia di akhirat. Amin. Sejak ngahirup hirup kana agama Islam. Syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulihna urang ti ieu mahpalah kang ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinar yang sababiah karena bagjana urang di akhirat kengeng pupus husnul khotimah di akhirat kengeng syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana buka barjanjina milih sim abdi aya lepat dina maosna. Walamma balagha sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan safara ila busra fi tijaratil li hadijatal fatiyah. Dina waktos Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yuswa 25 tahun
Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam berangkat ke negeri Basrah maksad bade icalan kagungan Siti Khadijah, seorang istri anu luar biasa, seorang istri anu karaksa, seorang istri hartawan, seorang istri dermawan, seorang istri anu agung pangkatna, agung turunanana, seorang istri anu karaksa. Ceritana asal muasalna kronologisna, Gusti Rasul dicariyosan kunu janten pamanna nyaeta Abu Thalib. Saur pamanna teh jeb upami bahasa urang mah kitu. Kumaha kinten-kintenna upami jeb nyobian icalan sapertos nusanes nyandak barangna ti Siti Khadijatul Kubro. Dak Siti Khadijah osok masihan dagangan ka para pedagang. Seueur para pedagang nu nyandak barang ti mantenna anjeunna mah tara curigaan, seorang istri anu luar biasa percayaan percantenan kanusanes tos percanten komodoi kance itu nyapan Gusti Rasul teh katelah alamin, seorang anu terpercaya kagungan kamuliaan akhlak hebat kaluar biasaan Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam teh tos menyebar di negeri Mekah teh nu jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu bireut deui, sadayana pada kagum, sadayana pada hormat, pada kenal Gusti Rasul teh sabiwir hiji leres genok we lamun teu apal ka saha ka Kanjeng Rasul gitu. Urang Mekah dina wanci harita teh nyada akhlak Kanjeng Rasul eta kalintang pisan mulia, kalintang pisan agung, kalintang pisan hebat. Nah, teu aya baban, teu aya tandingna. Kasep, ganteng, bersinar, bercahaya, lemah lembut, hilim, pokona mah. Luar biasa Gusti Rasul teh. Beda jeung jelema biasa. Matakan sadayana pada hormat, pada serap, pada ngumpama, pada mika cinta, pada ngefans datang Gusti Rasul. Leres. Sumping we ka Siti Khadijatul Kubro Gusti Rasul teh. Mundut nyuhungkeun barang dagangan. Eta mah Siti Khadijah. Masyaallah. Lamun bahasa urang mah abot nampi, abot nyuhun, abot narima geunana. Itu kumaha ditampik pirahku. Ditarima, ditampik pirahku. Leres. Sebab Siti Khadijah tos lami ngadangu keagungan, kehebatan akhlak Gusti Rasul. Ari ayeuna nu dipenna dongkap nyalira bari nyuhunkeun dagangan maksad bade icalan atuh tega atuh masihan naon nya. Nu mawi Kanjeng Rasul teh dipasihan barang dagangan ngan namun dipasihan gandekna abidna. Mun bahasa urang mah naon atuh pembantuna. Jadi Kanjeng Rasul henteu icalan nyalira tapi disarengan direncangan ku pembantu Siti Khadijatul Kubro anu jenenganana nyaeta Maesaro. Ieu Maesaro teh sanes istri. Mohon Maesaro teh pamanggeun. Nya tapi jenengan istri seprotos tolahah.
Toha teh sanes jenengan istri tapi jenengan pamangkat sahabat Sayyid Toha. Ka Maisarah oge anu ngarencangan icalan Gusti Rasul ka Basrah sanes jenengan istri tapi jenengan pamangkat. Wa ma gulamuha Maisaratu yukhdimu alaihi salatu wassalam wa yakumu bima ana. Siti Khadijah masihan pembantu ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam sangkan tiasa ngabantosan Gusti Rasul di perjalanan dina waktu cicahan supados Kanjeng Rasul teu ngaraos repot setiap segala rupi kaperyogian nu diperyogikeun ku Gusti Rasul aya nu nangkesna nyaeta saha Maisarah kitu. Kusabab Siti Khadijah teu tega ka saha ka Gusti Rasul ari ditampik piraku tos dugi weh ka negeri Basrah. Gusti Rasul henteu lebet ka pasar Basrah. Namun Gusti Rasul malipir jalan pasisian di hiji lembur kumargi ngaraos capek. Gusti Rasul ngiuhan dina hiji tangkal. Caket upami ayeuna mah gereja nya. Di Arab mah bahasa teh saumaah, gereja alit anu nyepeng kana eta gereja teh nyaeta Rohib Nastur. Satu acan dugi ka eta kampung, ka eta lemur, kana eta gereja aya hiji tangkal. Gusti Rasul sareng Maisarah teh liren heula ngiuhan dina eta tangkal. Ngiuhan kumaha? Maksudna mah nyapan upami tengah poe, wanci siang ereng-erengan. Upami urang calik caket tangkal teh karasana seger gitu. Mohon. Ya. Seger kacida upami siang mah cicing dina caket tangkal teh sanes hartosna Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam kapanasan sanes. Naon margina? Margi Gusti Rasul mati kawit angkat di bumi na di bumi Sayyid Abi Thalib di payungan ku mega. Mega teh teu liren-liren teras we nutur-nutur ka Kanjeng Rasul nu mawi Kanjeng Rasul mah teu kapanasan ku terik matahari leres sumuh eta mah wireh capek we perjalanan jauh oge cicing dina handapeun tangkal teh caket tangkal seger gitu. Sanes hartosna Gusti Rasul kapanasan ngiuhan tina panas da teu aya tangkal oge tetep Kanjeng Rasul mah kanaonan kayuhan panjungjunan alam kakasih Allah ku Allah moal dinaonan moal diantep leres tak urang oge. Sanajan bari jauh kacida melak-meluk kelasna sareng Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam upami urang leres-leres cinta ka Allah Subhanahu wa taala sehingga urang dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala sagala-galana urang moal diantep ku Allah Subhanahu wa taala leres. Pan Allah teh Ar-Rahman, Allah teh anu welasan. Boboro mah ka tukang ibadah, boboro mah ka jalma mukmin, ka jalma kafir oge Allah teh ulasannya ahan. Nu matak jalma kafir teh di panonan bisa ningali, di irungan bisa ngambe, di celian bisa ngadenge. Leres. Di bere itu yeuh segala rupa. Cacak-cacak eta jalma naon? Kafir. Atuh komo tukang naon? Tukang ibadah. Leres. Sumuhun. Teu kudu dipentak. Di mana-mana orang ngahambakeun diri ke Allah Subhanahu wa taala sagala rupa nu dibutuhkeun ku urang ku Allah dicukupkeun. Amin. Leres teh kieu we atuh upami urang gaduh pembantu, gaduh pagawe. Pan ari gawe teh biasana jam 8 nepi ka jam sabaraha? 4. Damel teh nya. Atanapi dui kalohor. Si eta mah gawena teh lain timiti jam 8 subuh-subuh teh geus aya.
sasapu, ngepel, bebere segala rupa. Meme gawe pokote, dan gawe pokona mah di jam sabara? Dalap, dalapan. Kuduna jam 1, jam 2 teh kuduna geus barali. Ieu mah bebere sasapu, ngepel segala rupa. Kebuang diberesan, pas segala rupa anu kurang rapi dirapikeun. Nepi ka maghrib ditaros teh, nah make getol-getol teh pan batur mah geus tadi bali. Ah di bumi teh aya pada melah, kitu. Leres teh. Naon kita make kitu? Dan bunga bisa urang-urang tarima ke dunungan. Dunungan ka cida naon? Bageur? Bageurna. Cik eta dunungan, lamun teh mah dunungan urang. Kudu menta moal eta jalma ka urang. Kudu menta moal. Moal. Teu kudu menta urang geus apal kana kaperyogian, kaperyogian kabutuh manehanana. Sagala rupa nu dibutuhkeun ku manehanana tangtu urang hideung bakal nyukup. Nyukupkeun leres teh. Ini cacak-cacak kurang atau komo saha Allah subhanahu wa ta'ala leres sumunu boga sagala rupa anu gaduh sagala gala anu welasan anu maha asih maha welas anu ar-rahman nya atuh komo jungjunan alam Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah teh tega sanajan ngan saukur kapanasan ku terik matahari di payungan niku naon kumega leres sumuh pada hati ditu rohib nastur ti caket gereja teh ngawasi we kitu teu naon aya kajadian alam nu teramat sangat dah dahsyat aneh kacit kacida model kacida model bis pisan lajeng aos semangat teraskeun lajeng eta rohib nastur nyamperkeun ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam cik rohib nastur teh akan cobi pun tadi saur Maisaroh teh ka abdi sumuhun ka salira nyamperkeun we Maisaroh teh ka rohib dicandak we ka hiji tempat lajeng saur rohib nastur teh mun ayeuna mah pendeta Nasrani pendeta Kristen kan punten ieu punten abdi bade tumaros salira tos lami rerejengan ngadampingi ka eta jalmi saur Maisaroh teh neme pisan di biwarangku dunungan ku Sayyidah Khadijah. Oh gitu, tapi salira terus teluk kajalmi anu didampingi ku salira insya Allah teluk saur rohib nastur sim abdi bade tumaros nahadina dua socakna etapa meget aya sinar merah aya sinar merah gitu aya beriman atana pintu kumaha saur Maisaroh leres aya pisan cek rohib nastur akang punten abdi titip anu didampingi ku salira teh lain jalma anu biasa-biasa tapi seorang jalma anu luar biasa eta teh pinabieun pirasulun bahkan lain ngan saukur nabi lain ngan saukur rasul tapi sayyidul anbiya wal mursalin raja na para nabi raja na para utusan sim kuring wantun nyarios kieu tos jelas dalilna diuningakeun dina kitab nu sok ditelaah ku sim abdi dina kitab Injil moal aya nu lire miuhan dina handapeun eta tangkal kecuali
Rasul pilihan, Rasul akhir zaman, kecuali raja na para nabi, raja na para utusan. Seorang rasul anu ngagaduhan akhlak budi pekerti anu luar biasa. Kusim abdi neme pisan tos kasakseni. Aya hiji mega nu teu eureun-eureun mayungan. Napan ari mega lempar mah mega berjalan geus teu aneh da kasurungkeun kunaon? Ku angin. Ari mega dihandap bari mega na pekat mah. Leres. Dari mega ipis semua jadi halang. Nya, nu ipis mah anger we katempo nanaonna. Leres teu? Nya, soteh moal katempo lamun kan kanal. Nya, jadi ieu mega teh gomplok. Mega na teh kanal. Leres. Aya mega anu pekat bari ayana di mana? Dihanap teu lireun-lireun eta mega teh. Kitu pan aneh eta. Oge setiap tangkal nu kalangkungan sadayana sarujud. Kusim abdi jelas katingal ti dieu. Kitu. Sahur eta Rohib kade akang salira kedah mendampingi salalawasna ka anjeuna kalayan mendampingi anu sae pasihkeun yang terbaik ku salira salira kedah ngajaga kedah mupusti ka eta pameget kedah ngadama-dama. Sahur Rohib akang kade salira salalawasna saendeng-endeng ulah petot-petot ngadampingi kamantena. Kedah nyarengan wae, kedah ngajaga ngaraksa kamantena. Sebab eta teh pinabieun anu luar biasa. Kubrakeun sagala rupa katiasa anjeun, kasaean anjeun kamantena. Saur Maisaroh teh mangga ku abdi bade diestokkeun pisan. Mulih weh Gusti Rasul teh ka negeri Mekah. Tebih-tebih keneh Gusti Rasul ka bumina Siti Khadijah. Siti Khadijah tos nyambut aya sareng para pembantuna sareng istri-istri anu sanes dina luhureun loteng. Naringali marolotot sadaya. Ngarasa aneh. Di luhur loteng teh tebih keneh ieu. Naon margina? Margi aya nu tadi teh ya. Aya mega. Oge aya nu aneh luar biasa. Gusti Rasul sumpingna ka Siti Khadijah. Ku Siti Khadijah katinggal. Oge ku istri-istri anu sanes. Janten dizahirkeun ku Allah Subhanahu wa taala Siti Khadijah sareng para pembantuna istri-istri anu sanes tiasa ninggal kana hal anu luar biasa. Siti Khadijah tiasa ninggal ka malaikat. Gusti Rasul sumpingna samulihna tina ijalan majeng ka bumina Siti Khadijah dihapit ku dua malaikat.
dihapit kedua malaikat. Dihapit kedua malaikat, dipayungan kedua malaikat. Eh raja nih kumaha. Nggak mau payung naon nih, anu dikit-kitnya. Jadi payung teh jadi naon ongkoh nih. Kipas. Jadi kipas ongkoh gitu dah. Jadi di kencak katuhu Gusti Rasul teh ya dua malaikat anu mayungan ka Gusti Rasul. Jadi di payungan ku mega ongkoh ku dua malaikat ongkoh dihapit dideking Gusti Rasul. Katingal tika tebihan kene ku Siti Khadijah sareng para istri-istrina, para pembantuna. Maksudnya istri teh para pembantu Siti Khadijah. Arolohok sadayana. Nya ngerasa aneh, ngerasa heran. Ya, dah Siti Khadijah masanes istri sembarangan. Istri anu jadi sabab nyebarna putra putu Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam kadina ti Sayyidah Fatimatul Kubro leres sumuhun. Istri anu luar biasa, pang agung-agungna istri pan Siti Khadijah. Numawi dipasihan kamodelan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa ninggal ka malaikat. Malaikat teh katingali ku Siti Khadijah. Matakan olohok Siti Khadijah teh ngarasa aneh, ngarasa heran beki deket, beki jelas, beki ece. Teh sumping nak Gusti Rasul teh dipayungan ku mega, ditutur-tutur ku mega. Oke dihapit ku dua malaikat nu teu lireun-lireun mayungan ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, ngajaga ngaraksa ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang dugi ka bumi teh eta mah maisarok. Haripeut nyumpingan ka dununganna ka Siti Khadijah tul kubro. Deureuh we dicaritakeun sagala rupa pengalamanna. Tikawit berangkat. Jadi maisarok oge tiasa ninggal ka malaikat, Ibu. Jadi malaikat dua nu ngahapit ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam katinggal ku maisarok. Janten timimiti berangkat sampai ka dugi deui. Mulih deui ka bumi Siti Khadijah teu lireun-lireun Gusti Rasul dihapit ku dua malaikat. Jelas katinggal ku saha? Ku maisarok. Diterangkeun sadayana ka Siti Khadijah tul kubro teras pepenak sareng rohib naon tea? Nastur diuningakeun sagala rupa nak sakumaha nu dicaritakeun, nu dipertelakeun, dijelaskeun ku rohib nastur nya. Nu dicarioskeun ku Rohib Nastur teh atuh da jelas setiap tatangkalan nu kapenak nu kalangkungan ku Gusti Rasul sadayana sing sarujud, sadayana mayungan ka Gusti Rasul. Gunung-gunung batu nu kalangkungan ku Gusti Rasul sing parileuy sadayana sujud ambruk ka Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari weus-weus maisaro teh sagala rupa dicarioskeun leres. Henteu dicarioskeun ku maisaro oge Siti Khadijah tos nyaksian langsung kunyalir atuh pugu we mingkin model leres. Jadi cerita nu katampi ku Sayyidah Khadijah buktosna langkung tina beja leuwih tina bewar ieu mah tuh luar biasa tehnya. Lain jelema anu samarangan nyumpingan we Gusti Rasul teh ka Siti Khadijah lajeng setor ari pek teh lajeng wa da'afallahu lahu fi tilka tijarati ribha wa nama Allah Subhanahu wa taala ngalipat gandakeun kana bahtina. Jadi nu distorkeun ku Gusti Rasul ka Siti Khadijah teh luar biasa, lain duit saeutik, modalna sekian, setorna kedah sekian, ari batina saunung-unung. Saudung-unung diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Barakah batina teh. Ya Allah, eta atuh pugu mingkin cineng-neng, mingkin colohok.
mingkin heran, mingkin aneh, takjub sahate. Siti Khadi, Siti Khadijah teh heran kacid, heran kacida. Nu akhir nama Siti Khadijah teh eger mati heula keneh ngepen ka Gusti Rasul. Ayeuna mah mingkin ngepen ngait we dina manahna teh. Saur Siti Khadijah, ieu lamun jadi imam abdi mana teuing bahagiana gitu. Kusabab banget kapelet pisan Siti Khadijah teh ka Kangjeng Rasul sehingga ical we ka isin. Nah, pan ari istri mah isin, nah tarati payun. Nya. Heeh, tarati payun. Kusabab bakatingku kapeletna, kapincutna, katarikna, katarik ati kapentang naon teh. Kapana gunaon? Aduh, ieu geus bisa diubaran ya kronis. Matakan langsung we nu dicarioskeun teh lain pengalaman dagang. Tapi nawiskeun diri mantenna ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saur Siti Khadijah teh manawi salira purun, manawi sim abdi kanggo ku salira. Sim abdi siap mendampingi ka salira. Sim abdi siap ngorbankeun sagala rupa, masihkeun sagala gala, nyerahkeun serah bongkokan ka salira. Upami sim abdi kanggo ku salira. Kitu. Waduh. Mangkaning ti mimiti budak leutik nepi ka aki-aki pada bogo pada hoyong ka Siti Khadijah teh. Leres. Timiti cacah nepi ka menak, timiti rakyat jelata nepi ka pejabat pada mika hoyong ka Siti Khadijah ngan para pejabat nu balungar, orang-orang kaya nya miliarder di zaman harita teu aya nu diameulan ku Siti Khadijah, sadayana ditolak leres. Nah ari barang patepang sareng Gusti Rasul anjeuna nu nawis gendir diri kumaha saur Gusti Rasul hapunten hapunten pisan abdi teh gaduh sepuh bade wawartos heula ka sepuh bilih teh di widia bilih lepat naon leng lengkah kitu kan bahasana nya nuhun abdi bade wawartos heula ka sepuh rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si abdi kirang langkungna si mabdina da dihampunten saseep-seepna billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.